Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Punten sarta acana atas nama waktusna. Saya Abdi bade ngawancara KTT kanggo tugas pengajaran bahasa Sunda. Abdi dieu abdi sareng rerencangan bade ngawancara ngeunaan Eskul Kasundaan di sekolah. Pertaros kana hiji, naon manfaatna diayakeun mana Eskul Kasundaan ieu? manfaatna Eskul Kasundaan ieu meh siswi teh janten aktif. Jadi ngayakeun kreativitas terus meh ngamumule budaya Sunda. Pertaros anu kadua, saha anu ngadegkeun Eskul ieu? Pertaros eta nu ngadegeun Eskul ieu teh nyaeta Bapak Gemana Kanale pas tahun kamari. Pertaros anu salajengna tunggal dinten iraha Eskul ieu dilaksanakeun. Eskul Kasundaan dilaksanakeun di dinten Salasa tos di sekolah. Di mana Eskul ieu dilaksanakeun? Di forum Smart SMA 27. Kunaon Eskul ieu diadegeun di sekolah ieu? Eskul Kasundaan diadegeun teh meh urang teh sadayana lamun mah ngayakeun budaya Sunda, terus jadi meh teu pareumeun obor budaya Sunda janten ngabangkitkeun deui sepertinya kesenian nu karitu. Terus kan tos jarang ngamumule Sunda teh sapertos tinu bahasa tos ada pareum tah ayana Eskul Kasundaan ieu teh meh langkung bangkit deui di SMA ieu. Pertarasan anu terakhir, kumaha pamekaran Eskul ieu dulu ka ayeuna? Alhamdulillah Eskul Kasundaan ieu semakin ke kadieu tambih berkembang di tahun kamari. Alhamdulillah tos nyapai kejuaraan maca warta terus kawi. Mudah-mudahan salajengna lebih berkembang. Hatur nuhun cekap sakitu wawancara singkat di abdi sareng rerencangan. Hatur nuhun oge pangawaktosna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.